What? Neangan duit gitu. Heeh, jadi jeung indungna. Itu si Adit lainnya. Kebeneran nih, kurang erek nanya. Dit, kade geura Dit, penting. Naon, Ti? Kade geura, penting. Penting. Aya nu erek ditanyakeun. Nya naon? Kade geura sakedap. Paranas kieu. Kade. Kita calik tah. Naon Ti? Calik lah. Lah. Naon? Abi teh erek nanyakeun, kunaon nya hayam, abi teh nempo hayam nya. Tapi anak hayamna teh jeung indungna wae, henteu jeung bapakna. Dan meureunnan bapakna mah keur neangan dahareun, keur neang keur gawe meureun. Keur neangan duit gitu. Heeh, jadi jeung indungna hayam teh teu jeung bapakna. Nah, asa aneh. Emang butuhan duit teh hayam? Lain duit, dahareun ieu mah. Jigana mah mun ieu mah kos nyiar. Nyiar naon? Nyiar dahareun. Terus aya nanya kedua nih. Ari eta geuning hayam teh nah tuurna teh di tukang. Nya nah hanya aneh tuh tuur hayam bisa di tukang urang geus teu ngarti tuh. Padahal di hareup ge da alus teu kudu di tukang wae tuurna nya. Heeh, nah bet aneh atuh nya, nah bet di tukang. Di sana mah. Oh, nya aneh nya. Ari eta geuning nya hayam heula atau endog heula? Teu apa tuh nanya nu kitu patut ke urang. Ngalieur emang. Nah, urang teh can kapecahkeun sok endog heula hayam heula, mun cek Adit naon heula? Jigana tai heula meureun nanya nu kitu patut. Eh, urang mah beneran nanya. Mana mah Nanya kabarin? Hayam endogna anakna tuur segala rupa. What? Eh, ai tukang warung teh bencong. Pepeket. Sia, ong bencong ka aing. Duh, itu kagesel kieu euy, duh kemana nya euy. Ngopi we eta wae nya. Iya, ngopi we tuh. Di mananya euy ngopina nya nu ngeunaheun nya? Di mana eta nu ngeunaheun? Oh, aya boga babaturan urang nu ngopi ngeunaheun. Hayu. Ayo bang ngopi ah. Hah? Eh, ngopi. Hayu suang ngopi. Hah? Ngopi? Ngopi. Ngopi. Ngopi kahin. Oh, hayu tuh. Hayu atuh. Duh, warung teh asa tiiseun ieu teh. Karek tutup, kerupuk begi peot begi tiis mah. Duh. Ampun teh, kamarana nu meuli teh? Aduh, gini aya pemuda. Hah? Ah, sehat. Sehat atuh. Eh, ka mana? Ka dieu pesen heula, pesen heula, pesen heula. Cicing. Hei, pasti ngaropi nya kadarieu teh. Biasa, kopi three. Three in one, oke? Okay? Yes. Ya, kopi naon wae maneh? Kopi naon maneh? Gudai, gudai. Gudai. Maneh kopi naon? Hei, maneh kopi naon? Kopi. Kopi. Oh. Kopi dong. Ah, siap. Siap. Ge ku eke disiapkeun. Siap. Diuk ah. Ayo, diuk. Ayo. Aduh. Aduh, punten lami ya. Tuh. Kali di WA. Mohon mangga simpen di dinya. Gudai. Ya. Duh, aing pusing masih budeg teh euy. Soalna jelemana duh. Teu bang ditanya. Heeh. Ulah ieu kitu. Eh. Ai tukang warung teh bencong. Pepeket. Sia. Ong bencong ka aing. Anjing, kabur. Ayo. Bencong. Kalau blogger bebatuan teu kalah ninggalan. Ah, nuhun nya, mangga ah. Garoblog barudak teh. Kopi can mayar deui. Cenah laki, lekong celok ka urang. Aya euy nya euy baturan. Era tadi teh euy ek curhat teh. Di aya di dieu. Salah. Bray. Hei, aduh, alhamdulillah. Cerita gelo kamari. Goblok gelo, cager atuh. Ini teh kumaha-kumaha? Ah, rek ulin we. Ulin, eh, calik. Oh, habis itu menang. Ya, ya, hasa itu. Kalau salah teh. Kumaha cager? Cager. Alhamdulillah atunya. Aya naon teh? Tadi teh lain ah ulin we kitu rek curhat. Ya, curhat naon teh? Kamu teh. Aya masalah duit mah dah heuh sarua teh boga nya. Sarua pisan atuh. Gitulah. Kamari teh urang teh aya aneh urang teh nya. Naon teh anehna? Tadi terang teh urang teh kamari teh gering, kamari teh gering. Gering. Terus ka dokter. Ka dokter. Padahal mah ti imah teh parnas tiris, heuh. Heeh. Nah, cek dokter teh maneh cenah boga gula henteu. Nah, dokter nanyakeun gula ka urang, da urang balik tukang sirup. Nah, sebutin boga gula. Apa pisahnya eta dokter? Urang boga gula henteu na? Teu ngarti urang mah euy. Maksudna lain boga gula kitu bohong. Heeh. Naon atuh maksudna da aing mah teu ngarti gitu. Teu maksudna eta teh diabetes kehead. Ini teu ngarti. Mantak ge sakola maneh teh. Ayeuna cager pamajikan? Cager. Aya beja mah cenah kamu rek nyandung. Nyandung cuk saha maneh? Aya we kabar. Lah, aya urang si Iki kabar. Si Iki apa teu? Heeh. Galing-galing. Ya heueuh atuh hayang nyandung. Naon mah piraku pisun pamajikan kurang usaha. Pamajikan moal atuh mah. Pamajikan ada ge kurang mah disebutkeun carekan. Geus cicing pamajikan mah teu loba omong. Lah, tang tang. Telepon. Majikan naon sih? Aehan. Naon tuh aing mah ah naon. Tuh telepon deui tuh. Hah? Lah, paling mah. Naon paling mah. Kamananya ditelepon tuh diangkat-angkat. Ae paingan aya di dieu, kumaha mah diteleponan teu diangkat-angkat. Mama. Nya. Uy, uy lampi. Cenah laki, lekong celok ka urang. Naon kamu? Kan gula batu ieu esna, ieu gulana, ieu batuna. Jadi tuh rame ya, kumaha? Usum naon? Itu rame, usum hujan. Usum hujan, jadi mah panas wae. Banjir, usum banjir. Wah, atuh caah meureunnya. Lawuk meureun bayeuna. Panas kieu sa. Pokona mah tukang useup. Asa hayang es, meureun asa enak. Coba kasih Melan. Mel. Mel. Ah. Dia gerak. Pameserkeun ieu es gula batu pararanas kieu asa enak nu tiis meureun nya. Tuh ka ditu tuh ka warung. Iya. Emang cukup? Cukup emang sabarahaeun atuh es gula batu. Mang da teu cukup ieu mah. Ah teu cukup sabaraha atuh. Kurang. Kudu ngabatikeun wae di dinya mah. Emang kurang. Nah, cukup. Ah, ini mah tekor euy ini teh budak mah. Mana budak heula nya ada bangkit panas haus. Panas haus teh ka mana teh? Hilang pisan. Ka mana meulina atuh? Budak heula teh. Jauh meureun. Ke Bandung gitu. Mel, gila, Melan. Mang ya berat ah. Es batu kan? Naon kamu? Kan gula batu ieu esna, ieu gulana, ieu batuna. Ae ae ai Melan. Sekolah di mana ai Melan? Kan bener, ieu esna, ieu gulana, ieu batuna. Nya kumamang batu di lamotan meureun jeung es. Allahu Akbar. Teuing ah, berat. Ai budak kira ku meureun ti dari lamotan meureun batunya ah. Dasar budaknya. Heeh. Nya dasar budak kira aku di lamotan kieu. Budak ieu mah kitu ditambul meureun nya. Kamu kenyotan gitu. Tapi da teu salah nya. Es, ieu batu, ieu gula, bener da di pikiran mah nya. Bener sih es Jadi gula es batu. gula batu kan? Tapi dah banyak kudu dikenyotan kieu nya, ya gula dikituannya. Ai, ai, Allahu Akbar, budak, budak.